Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi, ayeuna Mang Encep Hendriana nepangan deui para wargi dina acara medar Wangsit Eyang Prabu Siliwangi. Ayeuna nincak bagian anu kadua terasan anu kamari, mangga nyanggakeun. Tah yeuh anu bagian kadua ngan bakal datang kana mangsana tanah sisig bantueun dijieun kandang kebodongkol. Tah tidinya bakal jadi sampalan kebo bule nu diangon ku jalma-jalma nu tutunjuk di alun-alun. Ti harita raja-raja dibelenggu kebo bule nyekelna buntutna. Turunan urang narik wuluku nganarikna teu karasa sabab zaman murah sebeuh hakan. Ti harita wuluku ditumpakkan punduk laju turunan urang aya anu lilir, tapi lilirna cara nu kekara hudang tina ngimpi. Tinu laleungit bakal tambah loba anu kapanggih, tambah anu manggihna, tapi loba anu pahili nya loba anu kabawa nu lain dibawa turunan urang. Loba nu henteu engeuh yen zaman ganti lalakon, tidinya geger sanagara. Panto nutup di buburak kanu nganter pamuka jalan, tapi jalan anu pasalia nu tutunjuk nyumput jauh. Laun-laun suung kebo bule kalalabur, laju sampalan diranjah monyet. Turunan urang sieun kuno niru-niru monyet. Panarat dicekel monyet, bari diuk dina cacadan. Wuluku ditarik ku turunan urang keneh. Turunana urang loba anu paeh kalaparan. Tidinya turunan ngarep-ngarep pelak jagong, sabari ngaranjah ngaranyahoanan keur mesek caturangga. Hanteu areungeuh yen zaman ganti lalakon, tapi hawar-hawar ditungtung sagar kaler. Guruh ngagulugur, galudra megarna endog, genjlong saampar jagat. Ari di urang rame mangpring sagulu-bulu gading, monyet lumpuh ting rumpuyuk. Laju ngaramuk turunan urang, ngamukna teu jeung aturan. Loba nu paeh teu boga dosa, puguh musuh dijieun batur, puguh batur dijieun musuh. Ngadak-ngadak loba anu pangkat, nu marentah cara nu edan, nu bingung tambah baringung. Ngadak-ngadak budak satepak jaradi bapa, nu ngamuk tambah rosa. Ngaramukna teu pilih bulu, nu barodas dibuburak, nu harideung disieuhkeun. Manis saheng sabuana terang, sabab nu ngamuk teu beda ti tawon. Anu dipaleng-pengkeun kana sayangna, manusa dijieun jagal, tapi kaburu aya anu nyapih. Nu nyapihna urang sebrang, laju ngadeg deui karajaan. Asalna jalma biasa, tapi jalma titisan raja baheula jeung biangna urang Pulo Dewata. Da puguh titisan raja, raja anyar hese apes Kurohaka. Ti harita ganti deui zaman, ganti zaman ganti lalakon. Di nagara urang ngadeg deui karajaan jeung rajana lain turunan Pajajaran.
Laju deui aya raja, tapi rajana raja buta nu ngadegkeun lawang. Teu beunang nangtungkeun panto, teu beunang ditutup. Nyieun pancuran di tengah jalan, miara heulang dina caringin. Da rajana raja buta, lain buta duru wiksa, tapi buta henteu neuleu buaya jeung ajag, ucing garong jeung monyet ngorowodan. Soomah nu susah sakalieun, aya oge nu ngelingan. Nu porona mah lain butana, tapi jalma anu ngelinganana mungkin hareup-hareup loba buta anu baruta. Marentah deui nya rembah berhala, laju bebuntut salah nu ngatur. Panarat ngabeulit dina cacadan, dan nu ngawulukuna lain tukang tani. Nya karuhan tara THP, sakembang kapas hapa buahna. Buah pare loba nu hanteu asup kana aseupan. Dabongan anu ngebona tukang bohong. Tani ngan tukang janji. Nu palinter loba teuing, da pinterna kabalinger. Tidinya datang budak jagoan, datangna sajambang hideung, nyoren kaneron butut, ngageuingkeun anu keur sasar, ngelingan kanu keur poho, tapi henteu diwaro. Da pinterna kabalinger, harayang menang sorangan. Sanyana teu areungeuh, langit geus semu beureum. Haseup ngabul tina pirunana, boro-boro dek ngawaro. Saamalah mah budak janggotan, ku arinyana ditarewak, diasupkeun kana pangberokan. Tah sakitu para wargi, pedaran Wangsit Siliwangi anu parantos didugikeun ku Mang Encep Hendriana ti Waduk Dharma. Hatur nuhun kana perhatosanana. Ayeuna bagian kadua engke nyambung kana bagian anu katilu para wargi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Urang Sunda rampes.